Teuing rek ka mana? Lain ulah ieu mah ulah Oh, nu tiis mau partai. Sama jadi 16 nah boy. Hari pengangguran mah kumaha deui. Naon di dinya cicing? Keur kieu we niis dari pengangguran mah kumaha deui atuh da eueuh gawe kieu we pagawean teh niis niis we. Gila eta pengangguran kuat kabangga gitu. Tapi bener oge euy cocok eta di dinya jeung baju. Nar urang nganggur teh gara-gara baju jadi ya upagawean tuh. Ieu matakna. Naon jeung nyala baju di dinya na we eta mah ruksak ah geus. Wah, ieu Gua gelo muka-muka sorangan. Oh, iya iya. Bos pengangguran teh iya. Bajuna kuat sararua jeung nu tadi teh. Nu tadi mana? Tadi aya di ditu dina jolodog keur cicing we make bajuna teh ulah ee wae. Lain ulah ieu mah ulah depo wae. Oh, diganti? Ini ganti emang kieu. Oh, emang kieu. Suka teh diganti. Mana karep ngomong teh abang budak kos bolon we. Ari budak jeung bolon sarua keneh. Maneh di ka mana? Maneh deui. Urang teh sok hayang modol ningali maneh teh euy ah. Ai maneh goblok disaruakeun jeung podol beungeut urang. Aing nanya ka maneh, maneh di ka mana goblok we kieu lelempangan sia jeung jelema pengangguran. Aing eta rek ka dinya ka RW rek nyieun KTP jeung KK. Ai maneh ulah ka RW eta anjing beuki duit lamun maneh nyieun KTP jeung KK yakin dipenta pulus ya. Heueuh ketang aing mah moal ka RW eta ah. Da urang mah RW sabaraha? RW 16 ieu. Oh, berarti aya 15 deui, tapi eta teh aing teh kudu ka nu kasabaraha ieu teh blank euy. Sia belegug. RW mah tetep hiji ngan nganan RW na RW 16 lain RW na aya 16 siki lieur atuh RW 16 siki mah. Oh, eta teh ngaran iraha si eta dibere ngaran. Masih ya ah lieur ngobrol jeung belong. Oh, kumaha urang we maneh mah ah aya liuran ah. Wah, meni lieur kieu hulu. Heuh hulu. Teu boga hulu beuki lieur. Teu boga hulu kumaha boga hulu. Duar memek. Memek saha goblok? Kabeneran boy euy. Urang rek nanya ieu teh nya. Nu sabenerna. Nah, si RW iraha diganti ngaran. Nah, sia teh atuh da ti baheula lagi bogaeun ngaran, ngan loba ngaranna. Pep, Entot, Oyong. Anu ayeuna mah ting naon ngaranna anjing? Paingan urang teu apal boy euy. Cenah mah cek si itu tadi teh si RW teh ganti ngaran deui boy. Jadi naon ai maneh? Cek si itu mah jadi 16 nah boy. 16 naon? Oh, 16 ngaranna teh. Ngaranna genep goblok lain 16. Goblok beda RW aing we RW 16 ai sia. Di bejaan teh maneh-maneh truk ngaranna 16 ngaran si RW teh. Lain RW 16. Ieu urang RW urang. Anjing maneh 16 boy cek si Obleng ngaranna teh 16. Heueuh 16 mah RW urang, RW 16. Jadi kumaha ieu teh boy euy asa lieur kieu. Kumaha maneh aing oge lieur. Heuh lieur kunaon aboy ari maneh. Heuh lieur sia ngomong 16, 16 anjing ah. Salah boy. Nah, rame euy. Ah, nyimpang ah. Sudah nepi cuan-cuaneun lah, lumayan atuh jeung samsu-samsu wae mah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kabar Pak RW. Kenal kieu teh mah. Alhamdulillah. Awas kieu aduh aing geus. Ka mana wae Pak RW teh? Aya we ngajak di teh punggung ngalewat ka pipir kadinya sih teh. Sana nu ngararobo lah nyimpang we kitu. Nah, aja ieu teh yang ngasih obleng ngepek teh. Da aya cenah. Saur si Ujang teh duka ka mana? Nyelot sih. Aduh, ripuh anjing buka warga teh anjir. Da kumaha atuh? Kabawakeun cenah. Maupun usaha. Jeung ai Si Dimas biasana mah. Heeh, eta eta. Naon ari sia RW? Mau nu tiis aing kunya OHP. Ih, oh hujan, oh angin, mau nu tiis, mau partai. RW sia. Duh, ampun. Nah ruksak ieu mah boga warga madarudel kieu nu hiji beuki salot. Nu hiji songong di leutik-leutik. Aduh, ampun Gusti. Ah. Ayo warga RW kumaha tuh da apa komo yang budak leutik. Denge teuing atuh. Eta we ku teu pantes we atuh ka ketua. Uyuhan, uyuhan ngaromong teh aduh ngarakan karbit kumaha gitu. Datang-datang ka era nya namu ka dieu teh. Sujang pan maneh ge namu sia teh di dieu jeung geura. Sangeunah we da ieu ge imah batur we meureun. Naon, semang. Ih, saung ieu mah digadekeun ka Ujang kan slot medok wae. Hidungna mah teu apaleun tapi da aku kunci eta bener. Aman ieu mah imah Ujang sok we rek tepi ka sarubuh marok ge mangga teu nanaon sok. Bebas. Setrum setrum bebas. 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 Siap atuh. Siap. Bawa awas sih main lapelnya. Oh, kadeh nyelowat deui. Sok sarwe hayang kopi mah narinyu aing yang modal kuat lah tong sagala ngariweukeun kan boga imah ninyu sorangan lah urang rek ka pipir heula yang modal. Sibuk sibuk. Modal. Terang modal ah, terang modal, modal. Goblok geus RW sia. Gerandeng kieu teh naon cenah? Ah. Paemkeun sia eta mah. Aing jadi RW asa. Gerandeng urang teh keur sare atuh. RW ti tadi di dieu eueuh nu ngaku. Anu diusir ku si Dimas, budak songong. Oh, itu si RW. RW asa bileh ka mana we karek sadar. Ngorong goblok warga teh mah secara receuk ieu warga teh. Badak kana lagi rada ieu nya da. We, urang kabeneran dirinya kayak mau urang ayo ayo aya ieu urang aya penting euy. Naon atuh lah. Heeh, eta euy urang teh masalah urang teh heupan butuh urang butuh dana duit duit yang depo. Anu urang teh euy mun bisa mah duit bansos heulakeun jang urang mah euy. Kasbon heula ka maneh we. Aya warga model kieu wani tuh si dana mah di ditu di luhur. Teh teh macul teh ke mana? Ieu mah lain dana eta maksudna duit, urang duit eta anu duit anu bagian teh pemerintah. Rek dipake ngalawat deui. Eh, atuh anjing beuki bisa gandeng atuh. Hidup tanpa nyelot mah tariris ta awak teh tuh. Ieu teh hareudang aing ku JP atuh juta. Sugan teh mamana sareudang. Eh, hareudang teh urang kamari beunghar atuh hirup. Sapoe 3 jam. Sugan teh poe 3 jam beungharna. Jam 12 JP, jam 6 rungkad, jam 7 eueuh duit kabeh. Ih, si RW geus lieur tadi suguhan selawat lain suguhan. Ih, si RW geus lieur tadi suguhan selawat lain suguhan.